li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah al-mustafa wal murtada wabnahuma wa fatimah al-mustafa wal murtada wabnahuma wa fatimah. Gogoda jeung gogoda hiji jeung hiji ngadoja pikeun pamecak sabarna nandangan pait peherna nalika amprok karandap pantes mun karasa eungap usum musibah tumerap nepi ngajerit naratap taya contoh tur tauladan nuti asa ngabandingan sabarna Gusti junjunan mayunan pait ujian sabar teh raksukan nabi pantes mun henteu babari pahalana oge pasti babandingan syahid mati datang wabah piambekeun sadaya silih tudingkeun aya genu nyapirakeun tungtung namah nyilakakeun piwarang calik di imah malah wisata jarambah jadi weh nyebarkeun wabah balu karna matak owah kayakinan kudu tarik pageh akidah sing tilik tapi fikih ge ngadidik kudu ikhtiar sing apik ulah osok lalawora gede kawani balaga disangka moal tumiba kadiri anu dikjaya panyakit pilih kasih dek wani dek letik burih kasasaha tepi pilih geus keuna kakara perih usik atawa cicingna sadaya aya usumna pada ibadahna kantu nurut ka ulama tur pamarentah tos maparinkeun pangwarah ka umat sangkan sumerah ulah waka seueur ojah mugi Gusti nang tayungan abdi tur anu nyarengan dina lengkah perjuangan dakwah talim pangajian li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah al-mustafa wal murtada wabnahuma wa fatimah al-mustafa wal murtada wabnahuma wa fatimah mugi Gusti maparinan kana diri kakiatan dina nyepeng iman Islam tina gogoda ieu zaman. Terima kasih sudah melihat video ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, komen, dan tidak lupa subscribe dan juga bunyikan loncengnya.